sepatu saya aja zaman ayunan tuh. Bila iya paranti offroad RNS merekna tuh. Murahkeun keun bae lah erek balik ah ka Garut. Ah iya mah. Pacat tengah keun bae dimurahkeun. Kagok pusing lah beneran ya. Sapoe can payu ah duh. Cepat ah hayang urut komo ge pemesian urut ge duh. Eh sarua urang sapatan. Sok kalah kembali tamar sabaraha lah. Ka duit tengah hayang. Tamar atuh ah sabaraha tuh. Marilah sepatu training kaos gaster kamu sayang anak ayah kemarin yo 50 ah mohon sepasang hiji hiji berarti 200 jadi lamu di PSR na ulah dua nana jadi kudu hiji oh kena hiji mohon mangga mohon abi di ngangona cara pakai gitu mohon iya tah oh kadinya mohon ayo atau pakai sepatu mahal mohon tuh on tuh oh dia paranti jantan utin itu sana sempat polanya mohon oh tak ayah iya paranti iya futsal oh futsal mohon sana sekolah di sana sana ya mas sepatu kaca dea pokoknya lah 50 kumpaya abis menyebut dari aja ya sah 50 50 aja mohon sok lah wios ah 50 aja mohon atur non pisan aja mohon lakukan abis harisnya oh sah boleh ya pesan ah sudah jadi ayo amang ah dagang baju sepatu dagang ah barade ah baju digagangkeun ye digagangkeun acung ah zaman ayeuna aduh ini panas acung untuk nu saya teh kanggo lebaran ah dimurahkeun abi tos kukurilingan mete di kampung naon aya tiang listrik teh Ciledug. Tah, Ciledug. Mohon. Tah, sok we lah dipilih yang baik tah. Ah, eh. Oh. Tah ieu paranti olahraga ah, berolahraga tuh. Cobian heula we mah, mohon bisi panasaran eta acungna dibuka heula. Ini sami. Tah kenapa sia ieu heula mohon. Sok dicobian. Eta tina kulit rusa anu zaman ayeuna teh. Mohon. Sok. Tah, kitu. Ka sebelah deui cobian. Mohon. Keren nih banyak, curah. Saya. Sok-sok berdiri. Berdiri, ah. Tah, iya kak, lepas dia mas saya, dia kan kolornya. Tuh. Kak, kali ke bibir. Tuh. Nggak seksi lah. Halus sok, muter ke dia, muter. Jadi, 30 sok ah lah. 30 sok. Ya, salah, dan bayar lebih mah. Wah, duit aja. Sabar tuh. Sabar lah. Kalah seuri mah emang. Kamu tuh mau ngeris. Punya link di merek. Oh, loh merek aja zaman ayun. Ah, buka deh ya. Ah, buka deh. Merek aja zaman ayun. Sok, buka. Aduh, kio, tuku. Gak ada, harus gimana tuh. Oh. Mang, abi mah korang lancingan ya, serang jaket. Ah, ya. Ah, ya. Celana, tapi jidoi gitu ya. Nomor sabar ukuran anak itu. 77 Hah? Aya celana. Ois. Ois eta. Mohon geura sok dicobian heula di handap di dieu. Ah, sanduk. Kan di handap tadi dieu. Hah? Asa kotor kieu eta. Oh, name di babuk-babuk kana galengan. Mohon sok cobian. Teh kene nya. Sok dicobian we. Yo 185 abi menyiapkeun eta mah. Tumeh hiji deui. Ah, cekap ah. Eh, sih mah. Jaketnya pada yang lengan panjang apa pendek? Partika gunung lah. Partika gunung. Ayah, ah, kalau ada sani, tak? Tak, iya jaket serba guna. Iya anti bara, sarang anti badai oge, tiasa iya mah. Kami ayah bencana alam gitunya seperti caah, puting beliung. Pakai jaket iya. Wow, lima dijamin jaket nama. Nama. Duka hari akap nama. Mohon sok diange ah. Dipaskeun we. Tuh, pas lah. Cocok. Cocok kan nya? Ieu, kok kurang ieu mah cocok. Sok lah, geus lah. Kelaat kitu ieu.
Entar cepet-cepet. Alus-alus. Tuh. Wis. Pisan perintis setelan gunung. Tah ieu sepatuna sebelah deui. Sok cobian sareng sepatuna ieu. Aisa, naon sebelah ding? Dan name atuh sanu mese di payun. Rapikeun padahal mah. Sok cobian ieu sebelah deui. Ieu mah mung nu kanan. Beli tiga sepatuna. Di ange pucal tiasa yang tiga diskon berarti nya. Di ange poli tiasa ieu mah. Sok ning tekenging di ange turun ke sawah nu kieu mah. Bisi belut arah langsung ke anak. Siap. Mohon. Besok papa kali ditu. Jalan-jalan. Tuh. Kita oh, tinggali. Mohon. Entos lah. Yuk, maco tuh yuk. Maco. Saya. Jadi sebaran ini. 225 lah, wios lah. 100 ya, anak wisna ya. Tinggi tuh. Aduh, gitu mah. 100. Kawaran sih. Kawaran separa siapa ya, itu? 80. Itu 80 mah nyarek kan toha. Ieu ge jenisna 220 wajar ge 45.000. Pas-pasan itu tuh. Sabaraha? Ah tapi ande we. Kami ande ieu 50 lah abi mah. 50. Ayeuna ieu CF atuh ieu. Ieu kabeh jual deui ka Mang, jadi lunas. Ulah kitu atuh. Biasa lah kembali lah, ini nggak larisan kembali lah. Yo sih teh. Yo sih kembali 100 sih kembali. Gue nungguinnya si ngawen barangnya sih. Amin. Ada kapan ini itu masih kena air sudah lemur. As aja nggak sebelah itu. Apa kapan itu mah ala jai langkung gitu. Jai langkung. Oh. Tah itu. Biasa. Ada kapan ini itu seger kene. Lemur teh seger kene. Lemur naon tadi itu namina. Sepatu kayak tinggal sepatu kiri. Saat spill ini mungkin loh. Eh keren sih waktu nanti. Sayang anak tuh pilih ibu nggak kedoan cucu nangga umur sabaran tahun bu tuh cuma cimeng kulo aja dia baru modal terbaru di Jakarta seorang rupiah mah tuh 45 abis nabiskan watos apa bias kebiasaan nah kamu bapak ya jaket mana wina bapak ya sok lelewengan ayah jaket tuh saya ibu nggak ngeh ukuran naon bu. Cobian. Ayo ke paling ditu sebenernya nge-nge bos kampung naon teh paling ditu deh mana kampung balongkong iya lah
Ya, baru ya, teh model de kamari teh teh model de pada lebaran 3 hari deui. Alhamdulillah seueur rumah barorong kamari teh. Da ieu abdi bade uih teh ka Cianjur. Mohon ya. Ya satu hari malam wae mah. Hari Senin. Mohon ke upami. Oh gitu. Iya, satu bulan. Ini kapayun deh, ibunya. Sekeler. Bukan keburu mal hujan gitu. Hari angkot aja kan, ibu. Aduh, sumpah nyari Pak Eta. Lepetnya. Ya. Ma, ibu, kesadaran, ibu. Ya, mau. Milih, nyepen. Ah, mari ini ah. Ah. Jualan ah. Mana berhenti ya? Aduh. Kemarin ngiring istirahat aja. Oh, Akbar. Sampai ah. Terus muter-muter paling gitu. Laku. Alhamdulillah. Aya nu laku. Aya nu henteu. Nama itu paling gitu ah. Capek. Bade uih habis itu kita Cianjur. Cek mana ya? Aya segala aya jaket. Rompi, lancingan, ah, kewiningan. Tuh iya, kanggo urang kali, paminggu gaduh urang kali. Umur 3 tahunan lah, cukup, ah. Terus gaduh urang kali, cacang. Ah, cacang. Oh, ayah tuh, iya, terus foto sini jeket, tanggung keringetan, zaman ayahnya. Tuh, dikeret masa kini. Ima tilas keurugannya. Aneh, ah, iya, ah. Iya, tilas ngalakai. Mohon. Nah, apa yang pilih pada dicobian mangga dicobian duaan baik ah main dua saudara iya yatim piano itu yatim piano siapa pinter baik sok atuh kaos na ya aduh acuh oh tapi acuh kayo kayo mohon kayo nya mang gaduh acuh ya kesayangan mang ya mah hitung hitung nitip gitu ka ade gitu nya sok eta dibuka sok dibuka tah kumang ieu dikasih tuh acuk anu bagus tuh dina gambarna bagus tinggal hejolok kieu nya sok dicobian lah sok dari hoyong-hoyong teuing mah acuk salah itu salah tah gitu. Kepanan sayanya sok mudah-mudahan berkah nitip jaga cuci sing bersih ulah disampaikan kak iana cemetingan apa kotor ulah ini mah kudu dipupus ya teh asli itu coba ya mah ridho lillahi ta'ala iana tapi mudah-mudahan berkah berkah sing berkah sing jadi anak anu solehnya kumang di titipan eta baju mudah-mudahan ada sing pinter sekolahannya sok sing barokah sing manfaat kumang di doa kumang doa kumang sing laris jualan anaknya ya. Mohon tapi itu si badai main kumang asli orang Cianjur orang jauh mang mah mohon dedek sing soleh masih sekolah dedek masih kelas sama raha kelas sama raha dedek sekolah hah? Namanya Pak Un. Pak Un. Jalan apa, Kang? Ya, baju. Mana itu jalan wajib? Wajib, tapi sakit mebera tinggal itu. Namun wajib, mah dibungkusan. Ah, aralit. Ini mah acu, tuh, alias baju. Nggak ada, ketinggalan itu. Ternyata jalan wajib. Sanes, ini mah baju. Sok, mau dipilih-pilih, ah. Leput. Baju. Tuh. Hah? Baju. Baju alias baju. Acunya. Oh. Sok, tuh, jaket, ayo jidai itu. Pilihlah sabara aja kita nanti kang enak kan 270 merek Blue Roy kemana mana Blue Roy merek mana kan Blue Roy saya ada Lois teman saya nanti aja kaos tuh berpira lah ya nak ma abi tes kedap deh teh ulang tahun mohon yang daster sana menawi ayah tina merek LG aku doa ayah tina LG mah ayah ayahnya tina Sanek. Oh Sanek. Sanek aya anu keluaran terbaru ayeuna. Pantesan basa abi ti payun meulian daster mohon merek LG. Mohon. Tah bari diteungeulan jalan. Siapa wae aya wae. Aduh, mohon bisa bae bercanda sia, mohon. Rompi tangan panjang teh aya nya. Rompi tangan panjang teh aya. Oh, mohon aya ge anu
tangannya panjang sebelah. Mohon. Iya nak, polos gaya tanganan. Ayah gitu. Jingjat. Tai jingjat. Isan wae sama ta. Iya lancingan ana hiji deui atuh. Manawi. Jika cocok kosong gimana lancingan? Lumayan ah, kalau cocok balong, kalau naon wae eta mah tambah teuing wae lah. Diangge mau cahu tiasa nu kieu mah. Deanggo tilam paling nyileungleum hayam tiasa nu kieu mah. Serba guna ah. Nuju ngarampal sareng barudak di pangkara teh. Mohon, daya kang cocok lodong. Tiasa, sae, sae ieu. Tiasa. Sabaraha hargina ieu sareng jaket ieu? Bias 60. Ieu jaket 200. Oh, kuat pasikeun ieu 60. Bias lah dilampangkeun 300 we. Bias lah 300. Perkara 10.000 geus siap bisa bae. Eta mah kang ongkos atuh ka Garut ah 10.000 mah. Abi yeuh ngabujang hujan itu tuh. Kajadi gentosan we. Kumaha di gentosan gunaon? Sanes di peser lancingan teh. Di gentosan gunaon? Partos lah gentosan geura. Jiga upami atas di angin cocok lodong, pasti kene ka akan. Ah tutu kenging gitu mah. Teu kenging, ieu da abi kenging balanja di Jakarta. Tak kitu ah upami abi di pasian artos mah kusia ah abi mun tiasa balanja deui meureunan. Teu 10.000 dua. Oh teu acan tiasa. Acan tiasa itu mah. Wajib aya nya. Wajib tuh ayah, gak ayah wajib mah. Ayah oke, opak, opak mah ayah biasa. Ya ah, naras unggul lah. Eh, masuk atau lah, naras kamera. Iya, saya 100 lah, sedang masuk lah. Ngomek ke dengan lodong. Oh gitu? Mohon. Ya, itu aturan. Ya, mohon. Ya. Mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Oh, gue harus jadi kan. Jaket sabaraha. Abi mah kieu, abi mah mohon, abi mah langkungan lah 10.210 lah wios abi mah. Etang masihan ah eta ge sapali ka dumeh hawatos abi cuaca terus bade hujan. Abi bade uwi eta terus capek seharian abi keliling ah. Wios we 210 abi mah wios. Kaya deui kan. Sabaraha tuh nawis nah sok? 200 we. 205.000 lah sok, 205.000 lah. Ah kaya deui entos 200. Sok lah geun bae ah, asal kontan abi mah. Iya, kita ngelakuin di depan. Iya, 200 nya pas, alhamdulillah. Nyangakeun jaketna nampi artos anu 200.000 sing mangpaat, sing barokah. Eta jaket sing awet, amin. Amin. Atu dede di dieu, ade sing soleh, soleh akhlakna, soleh pikirna nya, sing pinter sakolana. Kade iya baju titit, ulah dipake kotor-kotorannya, pake ibadah, lamun bisa ku dedenya. Mohon, mang ayeuna bade pamit heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon, hatur nuhun pisan nya. Mohon, sok saran ku abi. Ieu teh kabujang hujan. Sok pilih A, pilih bade mun di payun mangga. Mohon mangga. Payun ka? Mohon mangga. Abi mah sambil beberes heula di dieu. Alhamdulillah. Jualan poe ieu lancar. Gitu ari rezeki anak soleh mah aya we anu meser kadu sabaraha teuteuk deui calana hiji